teraskeun kana balagna nyaeta ayat nu tadi. Bismillahirrahmanirrahim. Walaqad istuhzi'a bi rusulin min qablika fahaqa bil ladzina sakhiru minhum ma kanu bihi yastahzi'un. Sungguh pasti anjeun wahai Muhammad disengserikeun, dibuli, dicaci maki, dihina seperti rasul-rasul samemeh anjeun wahai Muhammad. Pasti anjeun eta akan mengalami bulian-bulian di kaum anjeun. Anjeun bakal dicaci, anjeun bakal dihina, bahkan anjeun bakal diusir, bahkan anjeun bakal diusahakeun dibunuh. Eta saur Allah Subhanahu wa taala. Fahaqa bil ladzina sakhiru minhum ma kanu bihi yastahzi'un. Maka turunlah ka eta jalma-jalma kafir teh anu menganggap sihir kana Al-Qur'an, anu menganggap sihir kana kitab-kitab Allah, anu menganggap sihir kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka anu bi yastahzi'un, naon anu bakal diturunkeun ku Allah nyaeta azab terhadap mereka atas perbuatan-perbuatan eta jalma kafir teh. Ayeuna di zaman urang, di zaman Rasulullah teh kunaon ieu? Henteu seperti umat-umat sanes. Umat-umat sanes mah luar biasa ku Allah teh. Begitu menghina, begitu ngalecehkeun, begitu naon istilahna mencaci maki ka Rasulna, atau berhadapan langsung dengan murka jeung siksa Allah. Tapi di zaman Rasulullah sampai ka urang tadi seakan-akan masih di naon istilah ditangguh-tangguhkeun terus ku Allah Subhanahu wa taala. Sebab memang aya dina zaman akhir. Jadi keur teu diazab bae ku Allah sebab bakal diakhirkeun gitu. Bakal disakaliguskeun. Maka saur Allah Subhanahu wa taala qul siru fil ardi tsumma anzuru kaifa kana aqibatul mukadzibin. Sampaikan bejakeun ku anjeun Muhammad, siru fil ardi, berjalanlah wahai kalian manusia secara umum, wahai orang-orang kafir, bahkan termasuk jalma-jalma mukmin, berjalanlah anjeun di bumi, tsumma anzuru kaifa kana aqibatul mukadzibin. Maka silahkan perhatikan kemana anjeun eta berjalan, kemana anjeun eta ngalancong, kemana anjeun eta rekreasi. Perhatikeun atanapi lihat kumaha eta akibatna jalma-jalma nu ngadustakeun ka Allah, ngadustakeun ka Rasulna, ngadustakeun kana kitab sucina. Akibat-akibatna seperti lamun zaman baheula kaum Ad, sakumaha teh hebatna eta kaum Ad, jelemana galalade sarakti deui pan. Kemudian harta benda berlimpah ruah, keturunan atau loba pan eta tina kaum Ad, tapi dihancurkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Kemudian kaum Samud anu galalade sarua deui, makmur deui dina masalah ekonomina, dihancurkeun ku Allah. Sampai kana zaman Nabi Ibrahim, Raja Namrud anu sakitu hebatna dibinasakeun ku Allah hanya dengan seekor binatang yang kecil. Kemudian ka zaman Nabi Musa, Fir'aun pan dihancurkeun sampai kepada zaman Nabi Isa alaihi salam. Kemudian ka zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bahkan ka zaman urang di zaman kemerdekaan. Kumaha eta akibat-akibatna? Jalma-jalma anu berkhianat terhadap negara, jalma-jalma anu berkhianat terhadap agama, anu ngagadekeun dina resolusi jihad anu disampaikan ku Hadratus Syekh nyaeta Syekh Hasim, Hadratus Syekh Hasim Asy'ari. Eta pan loba anu berkhianat, anu menikung dari belakang. Maka manehanana henteu disebutkeun sebagai pahlawan karena sebagai pengkhianat. Bahkan atuh diinget-inget. Tapi coba anu berjuang karena Allah, anu berjuang karena agama, mereka disebut pahlawan, dikenang ke setiap masa, ke setiap generasi. Pan eta kudu diperhatikeun ku urang teh. Bahkan naon teh anu jadi pelajaran, anu kudu namah jadi pelajaran pikeun urang seperti Mustafa Kemal Atatürk. Pan eta manehna liberalis kelas berat yang mengaduk-adukan agama, menghilangkan Islam secara nyata, secara total.
membohongkan terhadap Al-Quran, membohongkan terhadap syariat agama, etapan liberal kelas berat sampai mautna paehna eta nu ngaran Mustafa Kemal Atatürk teapan dibinasakeun ku Allah bertahun-tahun kanyeurina teu leungit-leungit sehingga sampai kana paehna sampai kana matina eta nu ngaran Mustafa Kemal Atatürk bumi bae ge teu daek narima. Bahkan aya deui anu kejadian artina tina peristiwa manehna banyak melanggar karena perintahan Allah, kemudian berangkatlah mereka eta si jalma tadi berangkat haji kunaon datang di depan Ka'bah talanjang bulat eta jelema. Coba eta dibuktikan ku Allah. Fasiru fil ardi fanzuru kaifa kana akibatul mukadzibin. Akibat tadi teh mendustakan kana syariat agama Allah Subhanahu wa taala. Ayeuna pan macem-macem ya nu ngahina nabi, nu ngahina Al-Qur'an, ngahina keturunanana, ngahina para alim ulama anu istiqomah dina syariat. Pan ayeuna teh keur bergejolak anu ngahina kana agama teh luar biasa. Tapi pikeun urang tadi teh ulah bersedih sebab Allah andai kata menghendaki untuk menghancurkan atuh sadetik hancur eta jelema. Tapi ku Allah tadi ditangguhkeun supaya jadi pelajaran pikeun urang ieu anu urang nonton, anu urang nempo, anu urang ngadenge, anu urang nyaho bahwa eta engke bakal ngalaman naon anu disebutkeun cilakana cilaka di atas cilaka. Bakal ngalaman pasti eta nu kitu eta. Lamun teu tobat ka Allah. Kulli mamma fis samawati wal ardh. Bejakeun sampaikan ku anjeun Muhammad liman ma fis samawati wal ardh. Gaduh saha naon nu aya di langit jeung di bumi. Gaduh saha. Bejakeun eta ka jalma-jalma anu tadi nganggap sihir, anu teu percaya ka Allah, anu teu percaya kana Al-Qur'an, bahkan teu percaya ka anjeun wahai Muhammad. Bejakeun naon anu di langit jeung di bumi eta boga saha. Pankul lillah sampaikan lamun manehna teu bisa ngajawab bejakeun bahwa sakabehna nu aya di langit jeung di bumi adalah gaduh Allah Subhanahu wa taala. Kataba ala nafsihi rahmah. Allah Subhanahu wa taala tos nangtukeun kana zatna bahwa wa rahmati wasi'at kulla syai'. Rahmat kaula eta saur Allah, rahmat kami eta melebihi luasna setiap segala perkara. Saking luasna mengalahkan murkana sendiri, murkana zat Allah. Jadi rahmatna tiheula ngelehkeun kana murkana Allah. Ala nafsihi rahmah. Allah tos nangtukeun kana zatna, kana sifat kasih sayangna, kana sifat rahmatna ka makhluk-makhlukna. Sehingga ku Allah teh tadi imhalul uswat wal kufar ditangguhkeun siksa-siksana pikeun jalma-jalma nu bermaksiat, pikeun jalma-jalma nu kafir di zaman Rasulullah karena memang Rasul ku Allah tos dipasihan naon sifat anu sifat gaduhna Allah nyaeta rahmat. Kan wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Sehingga Allah izin atau lamun nyiksa umat Nabi Muhammad dengan seperti siksa atau Nabi azab ka umat-umat anu terdahulu. Maka ditangguhkeun coba lamun lain umat Nabi Muhammad. Maka berarti urang teh kena bersyukur menjadi umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. La yajma'annakum ila yaumil qiyamah. Pasti Allah Subhanahu wa taala benar-benar bakal ngumpulkeun ka aranjeun kabeh engke dina poe kiamat. Liujajikum bi a'malikum, untuk membalas seluruh amal perbuatan anjeun kabeh. Tidak ada satu amal perbuatan sekecil apapun yang lepas dari balasan di Allah Subhanahu wa taala. Sehingga kicep urang teh nafas urang teh gerak-gerik urang teh anu ceuk batur teh mah teu kaciri ku batur, tapi ku Allah eta diperhitungkeun pertanggungjawaban amalna, amal kiceupna, amal nafasna eta bakal dipertanggungjawabkeun dikumpulkeun ku Allah dina poe kiamat.
La raiba fihi alladzina khasiru, la raiba fihi alladzina khasiru anfusahum. Teu aya keraguan dina eta poe kiamat tadi. Jalma-jalma anu rugi nyaeta jalma-jalma anu memalingkan dirina tina kebenaran, tina hak, tina syariat Allah, tina agama Allah, tina agama Rasulullah, sehingga anu berpaling tadi secara otomatis manehna telah menjatuhkan dirina kana neraka jahanam, menjatuhkan dirina lain ku Allah tapi manehna berusaha hayang ka neraka lewat syariat manehna. Memang Allah menangtukeun, bagus Allah menangtukeun, goreng Allah menangtukeun, tapi hidup adalah pilihan. Allah mempersilahkan sebab aya istilahna iradah, kehendak Allah anu mu'alat, aya iradah Allah anu mubrom. Eta pilihan hidup urang teh. Allah ngadamel surga, Allah ngadamel neraka, Allah ngadamel bahagia, Allah ngadamel susah jeung cilaka. Eta pilihan urang, hayang mana nu dipilih ku urang, bahagia atawa sengsara, salamet atawa cilaka, eta kan pilihan urang sekalipun memang Allah anu nangtukeun. Sebab manakala Allah teh bisa merubah setiap waktu naon bae, umpamana ku Allah dina ajalina urang teh ditangtukeun goreng, tapi manakala urang terus berusaha ka Allah, ngadeus ka Allah, pan kebal-kebal mah Allah ge ngarobah. Yamhullahu ma yasha wa yuthbit wa indahu ummul kitab. Allah bisa merubah apa yang sudah menjadi ketentuannya, Allah bisa menetapkan apapun yang sudah menjadi ketentuannya. Itu hak prerogatif Allah, itu hak Allah subhanahu wa ta'ala. Jadi urang teh ulah ngarasa ieu mah geus ditakdirkeun kieu, ulah kudu berusaha urang teh terus mendekat ke Allah subhanahu wa ta'ala supaya benar-benar urang mendapatkan ridho Allah subhanahu wa ta'ala. Fahum la yu'minun, eta jalma anu rugi teh anu memalingkan dirina tina kebenaran, tina Al-Qur'an, tina Rasulullah, di Allah subhanahu wa ta'ala. Mereka itu adalah orang-orang yang tidak beriman. Walahu ma sakana fil laili wan nahar. Gaduh Allah subhanahu wa ta'ala naon bae anu cicing dina waktu peuting, dina waktu beurang, baik anu cicing, baik anu bergerak di waktu beurang, di waktu peuting, sakabehna eta adalah dadamelan Allah, berada di dalam kekuasaan Allah subhanahu wa ta'ala. Eta peuting, eta beurang, naon bae nu bergerak atanapi nu cicing, kabeh eta sadayana dadamelan Allah sareng gaduhna Allah subhanahu wa ta'ala. Wa huwas samiul alim. Zat Allah subhanahu wa ta'ala adalah zat yang maha mendengar. Mendengarnya Allah subhanahu wa ta'ala lain karena masmu'at bae, lain karena anu bisa didenge ku ceuli, tapi Allah teh ngadangu karena setiap perkara anu bisa didenge ku ceuli jeung setiap perkara anu teu bisa didenge ku ceuli. Sehingga Allah ngadangu karena setiap naon bae, baik anu bersuara atanapi anu tidak bersuara, Allah teh ngadangu. Sehingga Allah ngadangu karena zatna, Allah ngadangu karena kalamna, Allah ngadangu kabeh kadangu Allah subhanahu wa ta'ala. Maka disebut wa huwas samiul alim. Nah, lamun urang teh nyaitikeun iman karena sifat sami'na Allah subhanahu wa ta'ala, maka urang teh kudu benar-benar di hate teh tos ngarasakeun eta sifat as-sami aya dina hate urang, sehingga aya rasa, sehingga aya zauq, nimbulkeun eta zauq jeung rasa dina hate teh urang terus-menerus ngarasa didangu Allah subhanahu wa ta'ala, sehingga mustahil urang bisa ngaluarkeun ucapan-ucapan atanapi kerenteng-kerenteng hate anu teu sesuai sareng Allah, sebab Allah ngadangu. Nah, sebab Allah ngadangu eta zauqna, rasana. Ari masalah asami sifat Allah urang tos terang, kemudian maknana kitu urang tos terang, tapi dina rasa paneta beda-beda. Beda-beda urang teh sakedeung mah ngarasa, sakedeung mah henteu. Nah, dina pelebahkeun ngaji kieu urang sadar. Sadar diolah deui hate urang teh, ternyata padahal matos nyaho bahwa Allah teh ngadangu, pasti kadangu ka Allah kerenteng hate urang, komo nu diucapkeun mah daya istilah komo kan pikeun Allah mah rek disuarakeun teu disuarakeun ge kadangu bae ka Allah mah.
Sehingga tadi tiap orang dina hate dilobakeun tadi hasbunallah wa ni'mal wakil ni'mal maula wa ni'man nasir. Kata Nabi maca ya dzal jalali wal ikram ismul a'dhamna. Kata Nabi ismul a'dham nu kadua ya akramal akramin. Kata Nabi maca ismul a'dhamna ya arhamar rahimin. Kata Nabi maca ismul a'dhamna ya hayyu ya qayyum. Kata Nabi maca ismul a'dhamna ya dzal jalali wal ikram. Satu terus dina hate teh. Kan anu pan ku Allah teh si ieu mah masyaallah eta hatena nyebut-nyebut baik ismul a'dham. Pan Allah teh terus-terusan memperhatikeun ngadangu ieu. Tah lamun urang aya rasa kitu ngeunangeun keng urang aya dina maqam muraqabah saling intip jeung Allah sehingga urang teh tos teu mikiran kana perkara nu terjadi anu di pikiran ku urang kumaha ieu Allah ridho tah henteu Allah resep tah henteu Allah suka tah henteu kitu kasitena. Al alimu zat anu maha kuningan Allah teh kuningan lamun tadi kadang sadayana ku Allah ayeuna Allah kuningan ka urang teh mengetahui setiap apapun anu bergerak anu teu bergerak anu istilahna anu dikaluarkeun anu teu dikaluarkeun ku Allah teh kakuningan ku Allah teh bisa diketahui urang teh anu disumputkeun anu diterang-terangkeun ku urang kabeh ku Allah teh bakal kakuningan. Jadi teu bisa urang susulumputan teh lamun urang ngarasa lah jelema mah teu nempoeun ieu tah urang berarti masih iman dina palebah zahir iman zahir. Tapi lamun urang tos ngarasa dasar lagi jelema teu nempoeun tapi pan Allah ningali Allah ningali makana eta nu namina istri Sulaiman Al-Jazuli pengarang kitab Dalailul Khairat anjeunna samemeh janten wali eta nu ngaranna Al-Imam Sulaiman Al-Jazuli. Kan istrina teh heula nu jadi wali. Istrina heula nu jadi walina. Setiap anjeunna teh wengi dongkap kana tos kisah beres salat isya dandan eta istrina. Begitu dandan bebeja ta ka salakina teh kakak ieu penting ieu deuk make moal. Lanjut saur Sulaiman Al-Jazuli. Henteu lamun deuk tah dilayanan heula. Beres dilayanan atuh kacai langsung kelok ditunda deh. Kacai beres kacai kholwat ka kamarna. Santos ngelaksanakan kewajiban eta. Tapi begitu ditanya kakak rek peuting ieu rek make moal, dijawab ku salakina teh moal, langsung kholwat ka kamar. Kholwat di kamar teh tadi atuh ka suara teu kadenge naon perbuatan nu digawean ku istrina salakina teu nyaho naon ieu sehingga penasaran eta nu ngaran Sulaiman Al-Jazuli. Asuplah kana kamarna tempat kholwatna istrina Sulaiman Al-Jazuli tadi. Begitu dibuka ternyata anu katingali pertama seakan-akan lain di ruangan kamar tapi taman begitu indah naon bae kadaharan ancan pernah katempo di dunia aya coba teu hebat-hebatna bahkan lebih hebat seakan-akan perbandinganna sarua sareng kaayaan Siti Maryam dina waktu harita naon bae aya saking luar biasana eta istrina teh kewalianana sebab kholwat dina hatena bener-bener tos ka Allah bae. Allah teh ngadangu, Allah teh uninga, Allah teh kawasa, Allah teh terus dina hate teh. Bahkan eta sholawat anu terus dikaji, bayangan anu dibayangkeun lain ucapan sholawatna, tapi dina hate istrina teh adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah ditanyalah ku Sulaiman Al-Jazuli, anjeun ieu ti iraha doang kieu. Anjeun ieu ngamalkeun naon? Bebeja eta istrina anu dimuhit ku kaula, anu didawamkeun ku kaula, anu terus-menerus ku kaula diamalkeun nyaeta sholawat. Maka kunaon tadi teh rahasia nyieun sholawat darah ieu. Di antarana eta. Di antarana istrina eta bisa sampai kitu karena tadi ditimbulkeun eulah mahabbah ka Allah lewat mahabbah ka Kanjeng Rasul. Nah lamun ku urang ditembak lewat sholawat, kemudian sholawat kalimatna tos teu menjadi pikiran, tapi tos asup bahwa Rasul aya dina hate. Rasul zauk dina pelebah maca sholawat etangan Rasul bae cinta Rasul dina hate teh sehingga aya getaran-getaran luar biasa lamun keur maca sholawat teh. Nah dina pelebahkeun kitu eta anu diasupkeun artina mahabbah panah di Kanjeng Rasul. Jadi panah dina bacaan,
tampana dina keayaan tapi mahabbah anu asup dina jero hate eta zauq anu tingkatan tinggi nyaeta ka Kangjeng Rasul. Eta keun urang coba dirasakeun. Kudu aya perbedaan. Sapoe bae bisa ngarasakeun kitu samemeh maot urang teh tos luar biasa di hadapan Allah. Mula sampai selama kesempatan masih ayah diberi kesempatan umur ku Allah teu dipake ngadenge mah ngadenge keterangan kieu dibejakeun mah dibejakeun ngan dilahkeun bae urang teh lah nu akhirna kabur datang malaikat Jibril dicabut ruh urang teh rek ka mana urang menta coba menta atina sawaktu lah menta sapoek lah menta sajam lah kesempatan deui pantes teu bisa. Maka kesempatan ayeuna urang masih di pasian umur teh laju ku Allah ayeuna lewat letak simkuring dibejakeun pan iradah Allah ieu lain semata-mata haji saya ngomong sebab tadi mah di imah teu boga ieu rancangan omongan kieu teu boga tapi langsung Allah di ayeuna ngagerakeun letak simkuring tina hate simkuring tina pikiran simkuring ayeuna langsung dibejakeun kieu pan eta iradah ti Allah subhanahu wa taala lain pangabisa simkuring lain. Nah eta kudu ku urang teh dicamkeun diasupkeun supaya tadi meunang sapoe menjadi luar biasa. Qul aghairallahi attakhidhu waliyan fatiris samawati wal ardi wa huwa yut'imu wa la yut'am. Bejakeun ka eta kafir teh wahai Muhammad, apakah kasalian Allah, apakah kepada selain Allah saya harus menyembah? Apakah maneh teu nyaho kitu? Allah teh fatiris samawati wal ard. Allah yang menciptakan langit jeung bumi. Allah nu ngadamel langit jeung bumi jeung sagala isina. Coba urang perhatikeun tadi teh akan siru fil ardi fanzuru kaifa kana akibatul mukadzibin. Urang leuleumpagan teh ka gunung, pan leumpang ka gunung teh ieu gunung masyaallah didamel ku Allah nanjak ka luhur. Kemudian kerja tatangkalan balalede, kemudian segala macam eta dina hate subhanallah masyaallah pan urang teh aku kitu bae ge tos ngagungkeun kana gadamelan Allah eta fikrah sakitu bae ge lebih bagus tibatan ibadah 70 tahun sunat. Makana tadi teh ulama-ulama para wali kiber ka gunung maksudna leuleumpagan ka gunung ujlah ka gunung laju begitu betah di gunung tafakur pan ka Allah nya seperti Syekh Soleh gunung santri kunaon eta hayang ka gunung padahal mah jauh ka luhur teh terus Sunan Muria kunaon hayang ka gunung pan eta serba gunung bae bahkan Sultan Hasanuddin pan ka gunung Karang eta ka tempat di mana tapa anjeunna teh di Pangeran Pangasih kemudian di Ratu Pangasuh sareng Pangasih niat Ratu Pangasih dihandapna. Pan eta perjalanan para wali dalam rangka naon tadi ku hayang deukeut ka Allah lewat makhluk-makhluk Allah bertawasul lewat bumi, bertawasul lewat gunung, siru fil ardi eta perjalanan bumi teh. Nah di dieu ge tadi eta langit didamel ku Allah perhatikeun lamun lain mual ujug-ujug eta langit aya mual ujug-ujug eta langit eta kurang dasarna ge nu ujug-ujug urangna nya samemeh naon urang teh bisa ngomong bahwa eta langit ceuk urang eta langit geus aya memang kurang aya dibandingkeun eta langit sehingga urang ngomong ujug-ujug nu padahal eta langit teu ujug-ujug didamel ku Allah ti heula tibatan urang pandeuri sehingga urang ngomongna ujug-ujug aya padahal matos ti heula kemudian perhatikeun eta langit aya tiangna sampai kana detik ieu pantos ribuan tahun duka Allahu a'lam eta umurna langit coba tidak sedikit pun eta langit menunjukkan doyok seperti coran coba bangunan-bangunan lain ratusan tahun tos mulai tah kaciri sekalipun kuat dong kumaha tos mulai goncang turun sekalipun pakai coran terhebat eta bangunan jelema tapi langit coba kurang perhatikeun kitu bae ti mimiti simkuring nyaho kana langit sampai kana ayeuna atuh langit doang kitu bae
ieu nandakeun bahwa langit teu semata-mata kitu aya kekuatan anu ngaturna, aya kekuatan anu ngurusna. Nya eta nu bisa ngatur langit, nu bisa ngurus kana langit adalah zat anu maha kuat, zat nu maha perkasa, zat nu maha kuasa. Nya eta Allah Subhanahu wa taala. Dasar ngari jelema kafir mah teu nyahoon. Manehna teu nyahoon bahwa disangkan eta langit teh ujug-ujug. Anu ujug-ujug mah eta si kafirna. Nu ujug-ujug mah manehna kakarak lahir, langit mah geus aya teh heula. Di mana pelebah ujug-ujugna coba? Nah, eta nu ngaran langit adalah dadamelan Allah Subhanahu wa taala nu kudu direnungkeun ku urang. Aya di dinya 12 bintang anu terbesar nyaeta Syams, Qamar, Murih, Zuhal jeung saterusna. Eta kabeh perbintangan tadi sadayana lamun dibaca bisa menunjukkan sesuatu yang hebat, bisa menunjukkan ayat-ayat Allah yang luar biasa. Tapi kan urang boro-boro rek mengkaji eta. Yang boro-boro kakarak nempona bae ge, bo eta langit yang kitu doang. Urang teu bisa nembus. Komo lompat deui kana bumi, nya lompat kana bumi coba urang perhatikeun eta di bumi macem-macem eta. Urang di Pandeglang bae teu sakabeh Pandeglang urang pernah dirubek, pernah didatangan. Bahkan sakabeh keramat tempat jarah atuh ngalewat mah meureun sering aya bahasa ngalewat mah sering gitulah. Artinya tak ayeuna mah alhamdulillah mulai dipapai hiji-hijina. Ari kitu teh aya berkahna. Oh masyaallah urang geus teu boga amal anu bagus. Turug-turug urang teu daek kikituanan. Rek nyalindung ka mana? Rek muntang ka saha? Urang teu boga amal anu bagus. Lain urang teh ngarasa, "Leuh, apa pentingnya itu jarah?" Apa itu? Gak ada hikmahnya, gak ada hebatnya. Eta omongan jelema bakal cilaka. Sebab tadi urang geus teu boga pamuntangan kana amal. Amal urang doang kieu lagi teu bisa muntangkeun diri ka jalma anu mulia munggo Allah. Maka setiap anu tos dijarahan ku urang teh sarua eta manehna atuh ngaku ka urang teh beuh teu wau bae didatangan ai dicatet eta amalna. Dicatat jaga ya jaga saur anjeunna teh jaga sebutkeun jaga di teangan eta jangan doakeun ngadoakeun jelema biasa bae ge atuh diaku ku Allah komo deui ngadoakeun para wali komo deui ngadoakeun para alim ulama nu didatangan ku urang pan luar biasa makana tadi teh fatir samawati wal ardh wa huwa yuqimu Allah Subhanahu wa taala teh anu masihan hirup ka urang, Allah Subhanahu wa taala nu masihan napas ka urang, Allah Subhanahu wa taala nu ngagrak-gerikeun urang, Allah Subhanahu wa taala nu nyicingkeun urang, Allah Subhanahu wa taala nu meremeh ka urang, Allah yang memberikan rezeki, Allah yang memberikan segala-galanya ka urang teh walayut Allah lain anu dirizkian lain Allah mah teu butuh ka urang teh. Urang nu butuh ka Allah. Ari kitu urang diparentahkeun ibadah, Allah butuh kana ibadah urang. Ngarasa hebat kitu urang teh, maka tadi teh kunaon eta hikmah muntangkeun diri teh ka para wali teh. Ari kitu urang tos gagah dina ibadah urang. Ari kitu urang tos ngarasa hebat dina ibadah urang sehingga tadi teh Allah teu butuheun kana ibadah urang bae ge. Allah teu butuh karena salat urang, Allah teu butuh karena puasa, Allah teu butuh karena haji urang, tapi urang teh nu butuh ka Allah Subhanahu wa taala. Sebab ibadah urang, taat urang tidak akan memberikan manfaat apapun ke Allah Subhanahu wa taala. Tidak akan pernah memberikan manfaat apapun sedikit pun. Bahkan tidak akan menjadikan Allah naik statusnya dari Tuhan tadi. Tidak akan pernah. Bahkan eta urang maksiat urang, doraka urang, eta geus sarua henteu ngajadikeun madarat, bahaya berkurang martabat ketuhanan Allah teh henteu ngajatohkeun. Tapi Allah marentahkeun salat, Allah marentahkeun ngaji, Allah marentahkeun puasa, Allah ngaralang kieu, Allah ngaralang kitu, semata-mata manfaat jeung madarat, bahaya jeung cilakana. Eta sadayana adalah kembali ka urang-urang keneh. Allah mah teu rugi. Sekalipun sadunya kafir, sekalipun sadunya jadi PKI,
Sadunia jadi PKI, sa-Indonesia jadi PKI sekalipun, Allah tidak akan pernah rugi. Sekalipun sa-Indonesia korupsi kabeh, Allah tidak akan pernah rugi. Rasul tidak akan pernah rugi. Ulama tidak akan pernah rugi. Tidak akan pernah rugi. Yang rugi adalah yang melakukan PKI, yang melakukan korupsi, yang melakukan dolim, dan itu adalah manusianya itu sendiri yang rugi atau yang terugi. Jadi mudah-mudahan tadi teh kurang sadaya dijaga Allah Subhanahu wa taala. Wa yu'in wa la yu'an. Qul inni umirtu an akuna awwala man aslama wa la takunanna minal musyrikin. Sampaikan ku anjeun wahai Muhammad bahwa kaulah diperintahkan ke Allah ya, supaya menjadi orang yang pertama kali Islam, pasrah ke Allah, tunduk ke Allah, taat ke Allah. Wala takunanna minal musyrikin, janganlah sekali-kali kalian mensekutukan Allah Subhanahu wa taala. Jadi nungaran ieu kan anu kudu menjadi perdebatan hebat. Ya, ayeuna di Indonesia eta tos luar biasa urang kudu waspada. LGBT eta tos terang-terangan, Pak. Bahkan dibroadcastkeun, bahkan diwawancara sepasang-pasang. Eta nungaran LGBT. Pan ieu masyaallah bae. Eta nungaran naon dina hiji acara broadcast eta LGBT diundang saduana nungaran homo lalaki jeung lalaki. Terus anu berkomentar, anu memberikan kecaman eta sabaraha teu aya 1% aja. Teu aya 0,% ge teu aya di kalangan ulama, nah di kalangan kiai, nah di kalangan umat Islam. Andai kata itu dibiarkan secara statement, secara ucapan, atanapi secara pernyataan, sama sekali teu aya umpamana. Eta kan keur diuji ku manehna. Lamun kira-kira cicing kabeh, maka rek terang-terangan secara terang beneran. Makanya Inggris mulai tah di kedutaan anak berani mengibarkan bendera LGBT. Coba pantos terang-terangan Indonesia rek kumaha coba. Iya keturunan-keturunan kurang generasi muda umat Islam. Padahal almun ayeuna manehna sebagai fa'il, maka kemudian manehna engke nyiaran maf'ul, maka anu maf'ul teh bakal menjadi fa'il. Anu fa'il teh anu boga penyakit awal, kemudian manehna boga pasangan nyaeta lalaki deui atanapi awe jeung awewe lesbi, kemudian eta nu maf'ul teh anu diteangan kemudian menjadilah mangsa, nah benang maka menjadi fa'il. Neangan deui manehna. Akhirna mapai ka mana-mana. Jeung ieu lain ratusan, tos ribuan di Indonesia teh. Tos ribuan. Bahayana luar biasa. Bahkan tambah gila deui. Di Gresik aya hiji jelema kawin jeung embe, bahkan dihadiri disaksian ku anggota DPRD mantu. Gila beneran. Tos acak-acakan ieu. Orang dia kudu waspada. Yo penting urang keluarga selamat, kemudian jaga sabener-benerna ayeuna mah. Urang teh kudu bener-bener ngajaga keluarga urang. Ulah sampai ieu kasus